Hayang nyaho ka Cep Bodor, awas sok iap sakuat kuat yang sakuat iap. Teu beunang sia peduli dan teu kabeh wae beunang. Ayap wasap ya ya ya. Kele teh kokon gelincah kitu. Aing teh atuh loba korban ku kokon aing mah. Wasap ya ya ya. Setan dulu. Urang aja wasap ya ya ya. Ditakis ka luhur ka handap goblok ge. Ulah kadinya sia. Sensitif. Nah, sensitif. Bahaya sia nya mah. Lain lung daun meuni gede. Nyaho tukang da diurus. Aing mah anak pamajikan nepi ka pegang diantep we. Eta we diurus. Heh, gedena mah gede. Heh, gedena mah gede. Ngan lanyid. Nyaho heuh da keur hees. Da keur nyaring mah tong. Aing mah ngocai tara kuleungeun. Di kumaha kaitkeun kainya. Eta teh kabawa ngajepret Kang. Iap wasap ya ya ya. Anjir paingan ka aing nyebut gede mana nama leutik. Heuh leutik ge rancingeus nu aing we. Heuh leutik-leutik ge rancingeus dor. Wasap. Kompak jang. Ieu teh gelutna naon anjing. Tah jeung sia teh da teu jago-jago teuing ngan ngalirkeun aing. Kabina-bina teh wasap. Ieu was. Lalalala. Jago robo.